Iya, geus nu kaopat kalina. Pasti wae tengah peuting. Terus ngan kecap eta hungkul. Gara-gara telepon ieu, abdi jadi ngalaman loba masalah. Halo? Tolong! Tolong! Rek nu viral mah kos kieu wae. Geus sarek jam 6. Hai teteh kunaon sih ngambek wae. Engke Ganjar mah nyusul. Yeuh. Mane teh kunaon sih? Kunaon mane teh embung dahar banding si Mang? Santeuna, mane masih bisa ngobrol jeung si Mang teh, Jar. Kan si Mang teh keluarga urang keneh. Teh, aya anu arek bade diomongkeun, penting. Naon? Engke we lah. Bisi teteh sieun. Hah? Naon? Henteu teh. Hampura pisan ya, Mang. Yang bisa ngariri Mang doang. Tenan naon, jika kasaha wae kan tos tadi tanggung jawab emang. Budak eta mah ese dibere nyaho. Jiga nu loba rusiahna. Ngomongna teh jelas. Kabisana ngan ukur ngaledek. Cenah mah bisi kasieunan. Rusiah naon? Emang Ganjar ngomong naon ka Ica? Cenah mah engke diwantosanana. Emang bade sakantenan moal dibakal katina. Tekedah. Sok Ica we, Bang mah saya keneh pada malan. Oh, nya teh, Mang. Mang Ica ti payun. Nya kade di jalannya ya, Ca. Halo? Tolong! Saha eta? Kuring ge teu apal. Unggal penting manehna teh nelpon kuring wae, tapi teu dijawab. Tah, katarak ayeuna tah manehna nelpon isuk-isuk. Cak, Ari Ganjar kamana? Emang teu aya di kelasna, Pak? Pas pelajaran Bapak, poe ieu teu aya. Ica apal henteu? Ah, teu mungkin. Manehna teh di maneh sorangan, Cak. Tapi Ting ah. Ieu teh saha sih? Ieu kuring, Ganjar. Assalamualaikum. Jar. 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 Ganjar. Ganjar. Pieu pisan Bapak pada masihan kabar. Mohon, Pak. Tapi tong ruasnya, pihak kepolisian manggisinya telepon teh asalna ti Imah Ica. Paling oge aya jalma di Imah nu jahil. Tapi ayeuna manehna ngaleungit, Pak. Di ditu ya Mang anjeun teu. Oh, henteu, Pak. Abdi nyalira. Polisi ka ditu ayeuna keur ngalakukeun panyidikan. Oh, nya tuh, Pak, mohon. Waalaikumsalam. Masuk, Pak. Jadi tim mimiti iraha adi anjeun leungit. Terakhir teh abdi ningalina pas keur enjing, Pak. Ari amang geus nyaon acan.
Anjeunna ge hese dihubungi Pak. Emang teu aya di kantor polisi gitu? Teu aya euy. Wah, kasus ya. Poe geus mimiti poe, asa teu yakin beres lamun pamariksaan saukur kuduan hungkul. Bapak teu kedah repot-repot. Engke ge amang kenang deui sumping. Lapor Pak, teu aya tanda-tanda lamun panto atau jendela diterobos. Bagian mana wae nu geus disalusur ku anjeun? Cek tarawasan ukur imah bagian tukang. Pak, ada abdi teh ngan ukur amang kare rencangana. Oh, mun kitu mah ada tuh, kurang cukupkeun wae poe ieu. Oh, nya Pak, hatur nuhun Pak. Hampura tos hare repot. Oke, di branding upami mah gitu terus saja. Oh, nya Pak. Halo. Tolong! Ganjar? Kenapa orang nyebut dia? Terus teteh cicing mah heula. Ganjar. Ganjar. Ieu oge salah maneh sorangan. Coba lamun maneh teu macem-macem, bebeja ka dulur maneh. Kapok disiksa ku aing ungkar penting. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Punten. Saha nu rek nulungan marane? Cik coba jawab. Saha nu rek nulungan marane? Kolot maning sareueuh. Saha nu rek nulungan marane? Kolot marane geus dipehan ku aing. Aya mang nu rek nulungan urang. Tuh, Cicing sia. Iya, mimitina kuring anggap adik kuring lebih kuat di sawae. Kumaha mana bisa ngehubungi teteh? kumangi teh. Mang sok liren jeung sok ngaleos unggal jam 12. Nah, teu langsung ngehubungi teteh wae atau polisi. Kalau kamu kecara nu hese. Jadi kieu teh, kahiji si Mang teh pasti apaleun. Nu kadua, abdi sieun teteh disiksa ku si Mang. Jadi we kos kieu. Emang tira sih di sana. Abdi tos silap teh. Terus, kunaon mana ngelakukan hal nu tadi? Makin nyegela polisi sagala. Kan si Mang teh kaasup keluarga urang kene teh.